Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'adzimi hadza kitab al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim pisah-pisah dihijikan sadayana raditu billah wabil muhammadin wabiyya rasul. Nah gitu padahal ayat kene di dinya wabil qur'an di imamah wabil jadi dia mah nanti gampang ngucapkan mah. So, kurang yang hari mungkin dia bisa mengucapkan gitu. Gening di dia bahasa nak mankola hun nak dakhala jannah. Karena ari jama Islam kan mual aja ucapan anu terboga tujuan. Ucapna lakuna kabehnya terlepas tina pamaksudan. Jadi di dia nyebatkan man rodia billahi robba anjeun hayang asup ka surga nya sok sing rido diatur ku Allah urang tetepkeun dina sifat ubudiah Allah tetepkeun dina sifat rububiyah. Kitu maksudna.
Yaitu lain surga anu jaga wajib caritakeun sabada kiamat. Di dunia ge di tempat anu sakieu malang melintang, tempat kariweuh, tempat masalah, jalma nu kieu mah senang di dunia ge. Ya. Dan jadi riweuh hirup mah Allah netepkeun pangaturan ka urang, urang tetep dina teu ridho diatur ku Allah. Eta nu jadi riweuh hirup mah. Datang halodo hayang, datang hujan. Nah, eta nu jadi riweuh hirup mah. Ya. Datang teu boga hayang, geus boga urang. Tah eta nu jadi riweuh hirup mah. Sok geura cobaan. Ya. Enggak ada ulah ditambul ari hadis teh. Urang mah dicarek ngadu-ngadukeun jelema eureun ngadu jelema ngadukeun hadis jeung hadis, hadis jeung Quran sanagar leut kumaha ieu. Lah dan cek dina hadis riwayat Imam Ahmad ge teu kacaritakeun salat, teu kacaritakeun munga haji, teu kacaritakeun zakat geus we asal nu tilu asup. Aya hartina wa bi Muhammadin Rasulullah teh kumaha eta teh? Ridho abdi Kanjeng Rasul jadi utusan Allah. Berarti nu ridho ayeuna Rasulullah teh Muhammad jenenganna nuturkeun kana naon nu dicanak ku Kanjeng Rasul. Teh kitu. Tuh abdi mah mengidolakan ka Kanjeng Rasul. Orang yang terbaik moal aya nu leuwih alus batam Rasulullah. Oh sok nuturkeun ajaranana parah moal moga kumat. Si mulu dan mulu petik. Dan hakikat ngagungkan Rasulullah mah nuturkan ajaran Kanjeng Rasul. Bangga jadi umat Islam. Ya. Nu alusotenan bangga jadi umat Islam. Wabil Islami dinan. Ya. Ridho Islam jadi agama abdi. Maksudna hirup diatur ku urusan Islam. Lain ukur jadi akuan Islam teh. Cek Islam ari kieu meunang teu? Henteu, entong. Cek Islam lamun kieu kenging teu? Kenging, lakonan sanajan hore. Tah kitu. Aya dina judul ieu teh salas, aya dina hitungan opat. War rabbi'atu laha min al-fadli kama bainas sama'i wal ardh. Ieu mah bonus nya. Nomor kaopat nama bonus. Nah, nomor keempat jihad. Jihad fisabi. Kada ulah tiga batu kan ngahartikeun sabilillah, sabilun jalan lillahi Allah. Jadi jalan ka jiga ka Bandung atuh maneh mareka Allah. Ya, maksudna menuju ridho Allah. Tah itu dina jalan Allah itu berarti dina ridho Allah. Teh can sabaraha kan jelema lalieur teh di alam dunya teh. Engke manyarian hadis sorangan jelema teh. Ya, nyarian hadis masih. Sok ku kahibatan jelema make manyarian hadis jelema. Jalma semakin buta tina ilmu hadis, jalma semakin pinter dina kahebatan otakna ngan lemah akidah. Nyariin omongan bahasa Sunda dijieun bahasa Arab jiga hadis geus. Ayeuna mah karek ngararuksa unggul kana Quran jeung kana hadis, can nyarieun ayeuna mah. Engke mah nyariin. Salah satun ari tilu golongan yatahaddatsuna. Eta yatahaddatsuna nyaritakeun kana itu salasa fi dzillil arsy dina iuh-iuh arsy aminina tingkahna salamet kami wa nasu jeung ari jalma-jalma eta pil hisabi tetep keur aya dina hisaban waktu rumah keur di sidang bebeakan ente mah ucang ame we dina iuh dihandapkeun aras. Gambaranana, mun di dunia mah kieu
Urang mah keur bobolodo gayeuna di alam dunya teh nya kotor, nya panas, nya hareudang, nya hanaan. Batur mah kan di gedung anu ber-AC. Raos, kinten-kinten ningalina. Teh kitu gambaran leutik ieu teh kan. Oh, urang mah kesa ngoprot teh. Nya, jabahanna hanaan, sirah riut nya. Batur mah kan aduh duduk manis kopi hana nya. Udud ya. Dina tempat anu bersih ya. Tanya tilu golongan dicaritakeun bakal aya dina iuh-iuh aras. Dimana iuh-iuh aras? Sabada kiamat, sabada wa'af. Itu kejadianana di mahsyar ya. Di mahsyar. Wallahu a'lam. Dina loba nutup percaya jelema teh kana ilmu, karena alam akhirat tanya loba nutup percaya nae. Jangan hartikan percaya teuing kumaha sengklek meureun otakna jigana. Jadi batur mah kan nyebut kudu iman jeung kudu percaya teh kudu ngalaman. Asa belagu-belagu teuing nya. Ya. Sing percaya bahwa engke teh bakal aya kiamat. Karena can ngalaman teu percaya. Belum kita sempurna di neka odobanannya. Lakwa asaina lamun kudu iman karena kudu percaya karena ayana maut. Udah can paik macam percaya karena maut merenya. Yang mudah si bergerung parah ya mah. Nafsu na kan ya, nafsu. Ya Allah ya kan. Mana rojulun hiji lalaki, bahasa nama lalaki. Lam takhuduhu anu teu ngarasa ieu rojul. Billahi karana Allah. Naon laumatu laim panyawan anu nyawa. Ngarasa kesieun teu nanaon. Jama nu bakal meunang iuh-iuh aras ka hiji jama anu tarasieun, tara dirasa, tara digugu panyawadna jama anu nya nyawad. Batur teureun nyawad, urang teureun amal ka kitu. Jeung engke ge panggih di ditu dina pangbedahan. Naon margina lolobana mah jalma kan kadang-kadang rek ibadah ge mempertimbangkeun penilaian manusia. Di komen rek batur eureun teh ibadahna. Ah hayu mah daripada piomongan mah mending eureun lah ngaji. Daripada piomong kan sakitu iman maneh mah. Ya. Batur mah lain kitu keun mah nyawad mah. Ya, yeah, jama nyawad teh cirina jama merhati. Bener. Tak cek budak mageringan. Sirik tanda tak mampu. Mun batur sok nyawad bae, mun urang sok nyawad bae ka batur berarti urang teh kolompol, tidak mampu bersaing dengan orang lah. Nu mampu bersaing maka teracungun jawad. Sanggup mana bersaing jeung si eta? Ah, no, yo ya, bersaing. Ini lo banyak warna, itu mah tanda tak mampu. Gitu. Kira sok mana yang ngakhirnya ya nunggeli setidakkan sok di alam bisa mana? Alam. Oh, sok teguli sok itu wae padamu. Apa dah tidakkan nih? Di cabar sok tanah cowok mau daikkan mah. Jadi alus, benar tak? Sok eh, banyak warna tanah naon terapkan karena naon karena duit. Ya, duit di tarayangan. Naon sih atuh manfaatna? Kunaon tebenang-benang diteangan ku urang ya. Atawa tebenang geangar di alam duit mah coba mun boga coba kamu lalu sini teu boga-boga maksana kieu kan jama teu sieun ku panyawad nya tipa pada jelema lamun aya dina ridho Allah
Emang kan ku aya na panyawat jelema urang rek cilaka kitu. Tong. Maneh teh goreng, maneh teh salah, maneh teh sesat ceuk baturna. Ya. Lamun memang kenyataanana nu dijalani ku urang bener ceuk Allah, naon sih kudu keureun ku panyawat jelema? Tong kamuta. Tayate lolobana jama naringakeun kana bener, naringakeun kana ilmu anu hak teh gara-gara teu sanggup dicawan ku jelema. Cupan cenah lamun abdi dicawan mah ku si anu. Ya, meureun jalan rezeki abdi teh nyempitan. Oh, kitu. Meni panek-panek teuing mikir teh. Pan aya katerangan nu nyebatkeun hiji perkara geus dicadangkeun ku Allah milik urang rezeki urang da moal beunah dihalangan ku sawai geus. Kitu. Ai urang ayeuna sieun ku panyawat ja sieun makan hirup salah di mata Allah eta kudu dipikasieun. Tapi ulah jadi arogan kadenya. Dah, penting macet Allah we bener paduli ai macet jelema. Kareda aya ilmu. Ya. Mitoha teu ditanya, cek mitoha teu ujian, ya padah naon atuh ka bapa teu naros-naros kumaha bapa we nu penting mah abdi bener we cek Allah. Justru kalakuan kita geus teu eucreuk ya tanda. Ya. Ulah jadi modal egois kan deh ya, ngaji nu kieu. Pamajikan nyawa jadi gubris, ah lain Allah sia mah moal didenge. Ih ulah. Panyawat makan tarima geus ditampi taros kana diri rumasa teu urang kitu. Nya selesai masalah. Mun ceuk hate nya rumaos robah. Teu kudu riweuh teu kudu pasar gede ah. Mun ceuk hate adani mah teu rumaos kitu. Oh berarti panggeuing ti Allah cacakan encan panunduh mah geus ah. Geus aya. Kitu. Yaitu masalah lemas kan. Jadi ari nu lemas mah kadang-kadang ku mata anu jelalatan mah tara kapani. Ya, anu lemas mah beda jeung perkara-perkara anu kasar. Perkara kasar mah ku panon nunutan ya katingali. Ai perkara lemas mah sok. Ya, ku panon anu meunang si beungeut teh kadang-kadang teu kapani lin. Gitu. Barang mulai lemas mah kieu mah kan. Kadua warajulun jeung kaduana jalma lam ya mudda anu teu manjangkeun yadaihi kana dua leungeuna ieu rajul ilama kana perkara lam ya illa anu teu halal ieu mah lahu ka itu rajul. Dari wa hayang artikeun logat maka simpulkeun mah jama nu tara nyokot kana perkara nu teu halal jang manehna. Atawa jama' utara nyokot perkara nu diharamkeun ku Allah. Tak gitu kan? Era gampang. Ieu teh halal teh, teuing teh halal teh henteu. Nah dicokot dahayang tah eta. Ya. Malah mah batur maka da beda atuh. Ya. Si leungeun teh kan leungeun lamun ayeuna kana perkara nu haram mah ngarada kompel leungeun teh. Bae kekuatan ada nyokot ieu. Panon ningali pidorakaeun ngaradak tuluh ka. Akur jeung urang. Cengar. Ciri nu diturunkeun ku Allah. Ini kalembur batur leumpang wapay lemur ngaliwatan tampian. Babaturan urang mah kan nu ngaliwati heula, mangi kan nu keur mangi teu ditutupan tampianana. Nana lebah urang ka dinya mah eueuh kan. Rugi. Nepi ka balik deui ge teu ah. Teu aya ceuk nu mangi, mangi naon maneh di dinya? Teu mangi naon? Wah, bohong. Hayu teh deui, teh eueuh bagian urang. Tong nyebut rugi ka deui. Ah. Kitu rek ditulungan ku Allah. Sabalikna nya cing matak jelema katantanan. Warajulun katilu jamalam yanzur anu teu ningali ieu rajul ilama kana perkara harama anu ngaharamkeun sa Allah Gusti Allah alaihi kaitu rajul.
Mata ahli tasawuf lebah dia bingungkan. Wa mimma asil aini tina sapalina doraka panonten ningali kana perkara nu diharap cingsok hartoskeun ku akang mah. Pandangan mana ku saat ayeuna kan nu bebas tina doraka? Wa kudu beureum meureun saumur-umur. Cing rek kumaha tang ngartikeunana? Wa mimma asil rijli tina sapalina doraka sampean. Ya, tarangga lengkah karena perkara nu teu diparentah. Ai urang mah tiap lengkah kahayang nafsu atuh doraka meureun ngalengkahna. Eta lebah panon kang ngaripuh mah geura sok. Ya, tong ningali perkara nu diharap. Ya, sementara orang ayeuna geus menjamur di mana-mana kan. Sama kudu digebugan kitu nu ngaromra orang. Atawa urang nu kudu beureum ka mana-mana jeung sakumaha tangah hartikeunana. Ya. Pan ai an-nazru teh kan aya pandangan yang dimaksud, aya pandangan yang tidak dimaksud. Teu kitu. Nya da bigeh tara dimaksud ngan melongna panjang. Ah, atuh bohong eta. Maksudna kieu kan? Sesuatu anu memang katingali tapi teu dimaksud moal dinikmati. Ya, karena tadi mak capek ayeuna mah nu gampang we akan nyair di balong. Niat hayang ala lauk emas meunang kamras sok di kumaha eta? Dipijer leuh? Ya, kamras deui. Ya, tara jadi bingung, tara jadi susah kan? Tara jadi bunga. Karena naon? Karena fokus kana di mak. Paling dina sair bongkok teh ayeuna kaprogeun we balikeun asiukeun deui. Bener. Tak gitu atuh. Lamun ayeuna mikir urang menyalahkan. Oh, da si itu ngobrol ka orang jadi we aya doraka. Cok rek kumaha ngatasina? Ya. Dina nyana ge aya katingali da teu dimaksud. Di mana teu dimaksud, ya? Pan aya geuning rusuh kana soca mah. Lamun melong muka hiji teu dimaksud eta mah teu jadi masih. Gantong melong anu kadua. Tah, berarti niatna. Oh, mudah semoga jampe nana. Ningali orang teh seperti ningali bangkong sanggup teh. Resep tara ngewa tak? Bancet teh, geus henti is weh. Asap nyiksa kana hate tara. Tara, geus masa kitu. Tangin. Jadi jama nu bakal menang yuh-yuh aras ya, di dia disebutna mung tilu eta aya nu tilu aya nu tujuh kan nuli yuhan ku aras. Jema karasana nu teu. Hiji jama nu teu sieun nya ku panyawadna jama nu nyawad dina jalan nu dipikaridho ku Allah. Tapi kade tong jadi modal egois. Kaduana jama nu tara manjangkeun kana pananganna kana perkara nu teu halal jang eta jama berarti anu haram tara manjang kanyat-kanyat bisa kitu nya ladang ngaji teh rek nyokot duit teh kan lamun anu duitna nu haram mah ngadada leungeun mono heuna jiga aja kan teu nepi-nepi oh berarti haram. Rawahu al-Asbahan. Salafun ari tilu golongan yuhibbuhum numikarasa kaitu salaf. Saha Allahu Azza wa Jalla, Allah Azza wa Jalla. Rajulun keiji jama komanu hudang yaman minalaili dina waktu peting. Yatlu maca ye rajul kitab Allah kana kitab Allah. Hudang tipeti maca Al-Qur'an. Asal. Wow. Kenapa hudang atau mun kuat kajaman, teu kuat kajaman, yang penting mah tong junub aja. Pan ari batal wudu mah meunang maca Qur'an mah.
udah nyebuk ayeuna. Ingat cek otak ke guru nama tahajud jaba malam Jumat. Cuman tapi dah hore. Hore ya, atau baca-baca ayat kursi. Dan teu boga wudu ge teu haram mah maca Quran mah leres. Nu teu kenging mah haram. Haram pak gitu. Coba lah menghukum dibalikkan rada ngeunahnya. Mun teu boga wudu haram ngarampak pamaji. Semangat jika ada jelema baru dulunya. Panjena ayah nu ngobrol kernaun Quran dibaca hari itu apal harti nanama. Nah iya nu ngarusak agama. Tina naon kan urang ngaos Al-Qur'an. Sanajan teu terang hartos. Minimal sing tartib macana atuh boga-boga ganjaran tina bener maca. Ngan kahade ai maca Qur'an mah benerna geus aya aturan. Nya eta ilmu qiraat. Entong bener ceuk polos ya kahade maca Qur'an. Ai maca Qur'an bener ceuk polos mah kieu. Kul a'udzu birabbin nas. Antara ayeuna sin anu akhir dijerkeun nalika diwasolkeun dihijikeun jadi kalimah belagu eta mah. Ya. Kul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Leres. Lain si malik diartikeunana nya nya atuh jadi riweuh. Ya. Tak langkung saya nanti patos paham dan meninggalnya balem era nemu-nemu kebeletan gitu. Kumaha ngaos Quran anu bener datang ka ahli kiro kiro atunukeun ya. Ulah sok ngaragap paculeun batur kan itu bisa macul mah era ya. Baca Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Cek akang teu meunang dibaca kitu teh. Naon sababna? Ya. Arrahimi milham. Sok teangan dina kamus milham rek kumaha? Mimna anu misah alif lamna dina saperti lapad alha. Belet eta mah, da lain kitu. Boro-boro kana mana jumlah kalimahna bae geus sah. Geus salah eta mah. Ya. Da sok sanajan memang ayeuna aya jeda nya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi mata dangukeun kan dangukeun ieu. Ku cepil dangukeunana tamu tukur. Ya. Kudu apal huruf, apal kalimat, apal lapan, ya, ieu modal maca ieu. Ya. Ieu mah huruf teu apal, kalimat teu apal, lapan teu apal, pepelentungan karena ilmu mah maca. Leuh eta mah ngaboratkeun liang tai di pasar kan. Ya. Teu nanaon kan dina cara wasolna. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ngan akang tong ngahartikeun cik ieu hartina narrahman naon? Nyebelet atuh eta mah lain kalimat. Ya. Ayatna papisah kalimahna papi. Ayeuna dihijikeun kudu diharti. Ta eta nu ceuk kuring dia nyebutkeun nyieun Quran kan teu kudu diomongkeun. Baca Al-Qur'an. Da sebenarnya nama kan mual darana ikan karajit. Warajulun kadua naik golongan jama-jama. Ta sodako anu sodako hirajul. Biaminihi kalawan lengan katuhuna irman. Yuhfiha nyamarkan irman. Karena itu sodako. Min shimalihi tina lengan kencana irman. Sodakoh kunu katuhu nu kencat teu apa? Tak gitu.
Tak lamun teu nyumput malaikeun sorak teh kudu nyumput deui. Eta teh kan aya nyumput-nyumput ceuk panon, aya nyumput-nyumput ceuk hate. Lamun ayeuna panangan anu katuhu masihkeun anu kencat teu apa? Dihartikeun secara ayeuna zahirul kalamna jiga kitu, moal kapangih manana moal. Nu bakal bisa manggikeun makna kana ieu hadis mah jalma anu sedekah ku leungeun katuhu leungeun kencak teu apaleun maksudna naon teu ngarasa boga amal tong boro-boro kunu kencak eta mah kunu katuhu ge teu dirasa bener ya jeung hate da lain abdi nu sedekah teh paleungeun maneh nu ngasongkeunana hate dihayangkeun ku Allah panangan dikersakeun ku Allah. Boga anjeun pagawean ah teu gaduh. Aing ieu kan ngasongkeun saha atuh amal Allah nu tumerap di diri kuring teu kasaksi amal kuring da kuring mah teu boga amal. Ceuk lambe eta teh nyariosna lain ceuk pate kadar hate. Ceuk lambe mah biasa dina zahir, dina syariat. Dupi ieu teh saha ti abdi mangga teu nanaon. Ulah nyebutkeun mun riya nyuwang sakitu ge hayang katangar bebeja salah nu ngartian aya nu ngomong nyebatkeun ieu ti abdi ceuk hatena ti Allah nya berarti teu riya aya nu teu ngomong ayeuna ti abdi ngan ceuk hate nu kuring tah eta mah jelas aku boga amal nu paling parah ceuk bibir ti kuring ceuk hate ge ti kuring tah eta nu paling parah. Tak lamun dia lama pohon ka Allah berarti pohon ka uing. Benar kan? Mun keur pohon ka Allah ibadah teh kabeh meunang kuring eta teh. Mere meunang kuring, nulungan meunang, ngahampura meunang, salat meunang, eta teh keur pohon ka Allah teh. Mun saumur umur pohonnya saumur umur, we kitu kalakuanna. Tak kitu tah hebatna. Kami mun apa-apa kan, aduh kehebatan sodakoh mah luar. Entong sok diceritakeun ah sokra daerah karena beungeutnya. Mun ngaji ngomongkeun bab soda. Siga nu nyindiran cenah pedah urang can mere, ah komo anu prasa mah jelemana kan. Ya, perasaan we didahulukeun. Kacau atuh kumulah. Tapi nu jelas urang kudu percantan karena kehebatan kekuatan sodakoh kudu percaya. Ini abis sodakoh wae teu karasa salah niat urang sodakoh. Ya, lain salah sodakoh. Niat nu sodakoh anu salah. Wah, kehebatan sodakoh. Kan ieu mah aya carita baheula jalma beunghar. Jalma beunghar boga budak. Dina hiji poe aya nu baramaen ka imah jalma beunghar. Ari budak kan budak ngaranana ge kan. Hayang meureun mere ka kana baramaen. Nyokot roti hiji. Bikeun ka baramaen. Kanyamoan tah ku bapana diteuk-teuk leungeunna. Cok. Orang Indonesia mah jiga na eueuhnya anu sagoblog kitu mah nya. Paling galak nyarekan meureun. Kitu. Saparantosna kitu gancang carita ya. Eta jalma beunghar teh pensi. Pensiun tina beunghar berarti jadi miskin. Nu tadina budak mere kanu baramaen ayeuna mah budak eta baramaen kan. Baramaen de budak datang ka hiji imah cik nu boga imah deudeuh teuing ieu budak kanunya teuing jaba geulis da wewe ah cenah urang kulung we jeung anak ku kami cokot teu jadikeun anak urus caritana gede-gede we nya dan disebut
Ah cenah kagoknya ah wang kawinkeun we jeung anak kuring tah. Jeung jalma anu beungeut. Kitu. Nepikeun ka dikawinkeun kan si lalakina teu apaleun yen eta budak awewe teh leungeuna cacan. Dok beda jeung akang atuh akang mah bobogohan teh digarada sagala nalih. Ieu mah henteu. Kur ditempo beungeut na mungkul. Mata leungeuna eueuh ramuan ge teu apa? Tah cenah abi ge sieun kitu. Mata bisa sarta supaya ya. Lah moal akang mah urusan ieu. Geus kawin kan carita. Ari geus kawin kan. Eta lalaki tanda tanya, kunaon pamajikan aing tiap ngasongkeun dahareun ku leungeun kencang wae. Manya eta teu ngahakan bangku sakola mah kitu. Dina hiji waktu eta budak nya nuleungeuna cacan. Sieun kan dititah ku salakina ngabukakeun leungeun nu katutup. Nya eta anu cacan ditilasna teu. Tapi barang dibuka. Nya da dongeng ngaranna ge nya percaya heuh henteu kajeun ngan bisi teu percaya ku kuring tuluykeun kitabna bisi teu percaya. Aya goresanana. Kaagungan Allah Subhanahu wa taala dina nalika diparentah eta bojona kuring hayang ningali leungeun anjeun anu katuhu barang dibuka aya kang leungeunan nepi ka nu boga leungeunna ge teu baca nah kuring aya leungeunan cenah eta nya sing horeng ditaroskeun kan dipapai-papai kunaon eta baheula kahebatan mererot ka nu barama. Komo atuh akan membarana leuwih ti roti. Tadi gambaran kahebatan sodako. Loba kan ayeuna ge jelema nu sodako. Ari eta mah kan budak awewe eta mah sodako na roti nya teu dimaksud hayang digantian ku ramo henteu. Ya. Sanajan rotina lain ramo. Ramona. Rotina lain ramo. Ngan teu boga tujuan hayang digantian ku ramo henteu amere we budak. Tah kitu ari jalma ayeuna mah mere bari mawa tujuan. Nah eta los geuneunan teh. Jadi amal anu didasaran ku kaikhlasan karena Allah. Tong boro-boro amal gede amal leutik dibarengan ku ikhlas ngadatangkeun kamanfaatan anu gede. Ya sok kurang diajar merek dan juga budak tadi. Ya mang gini, akang lah ing merek kamu barang lain sok sok boga niat lah. Beda jeng merek kamu budak yatim doakeunnya bapak sing gampang rezeki, sing cabut. Beda ing merek kamu, ya guys, cara ingat kurang lagi lih. Ya itu, tak itu. Kata kehebatan saudara. Hese kan rek percaya karena bab sedekah teh hese. Sok ajaran, ajaran ku sedekah. Naon sababna? Iblisna nyanding dina otak. Maneh we sia keur boga marean ka batur nya kumaha mun sia teu boga batur eueuh nu merhatikeun. Erek mere moal. Cirina anu kararitu, maka mun geus mere eueuh nu merhatikeun sok di absen. Cok kurang kumaha aing keur boga baheula nanaon ku sorangan. Geus sakitu eta mah ganjaranana. Moal mangih dina naon ka ditu nangge. Warajulun katiruna golongan jama-jama kana nu kabuktian pisariyati dina peperangan panhazama anu eleh saha ashabuhu baladna itu man pastakbala maka madab irman ala adua kamusuh. Waduh jaman nu dina peperangan tuluy eta peperangan teh eleh musuhna kapepen kan manehanana tampil nyang hareupan musuh nu ngelehkeun babatur. Jadi ngabelaan jama anu perlu dibela.
tak itulah tuh maksudnya mah. Urang malah batur elek urang kabur heuh. Disin paeh urang mah. Tak itu kan. Jid jaman udang tipeting daek maca. Kade akan tong usul nanyakeun. Punten cenah dupi eta ngaos Quran mungkul teh salat. Aya kan. Aya dina salat aya maca Quran eueuh. Tong kitu nanyakeun anak kan. Tak gitu. Rawahu At-Tirmidzi an Ibnu Mas'ud. Salasatun ari tilu golongan layandu moal ningali saha Allahu Gusti Allah ilaihim kaitu salas. Yaumal kiamati dina poe kiamat. Wala yuzakihi jeung moal ngabersihkeun Allah kaitu salasa. Walakum jeng eta tetap kaitu salasah azabun alimun ari siksa anu kacida nyerina. Oh, menu disiksa. Percaya cenah dana neraka mau jeng Allah malain tukang nyiksa. Pan Allah manu maha adil, nu maha bageur menya Allah nyiksa. Oh, mana pika ditambahkan dah Allah mah bukan pengrusak. Nutukan ngarusak maja jama. Eta meureun padah naon dina Quran bima kasabat aidin aidinna terjadina karusakan di muka bumi karena ulah-ulah tangan manusia. Numawi kan membade nyarioskeun ayat kedah paham eta teh ayat syariat ayat hakikat. Teras ngamana anana makna majaji makna hakiki ya leres dina hadisna aya dina Qur'anna aya ngan eta kade ngahartoskeunana kudu make elmu ya lamun ayeuna nyebutkeun Allah mah teu ngaruksak musok ngaruksak mah jelema aduh kan itu nolo eta mah katidak bertauhidanana berarti ngaku jelema boga pagawe. Ciri nak boga gawe bisa ngaruh. Nyaka mana tu ai sifat wahdaniyah. Allah manya ah nu ngaruksak jeung nu ngayakeun siksa mah lain Allah urang. Berarti akan boga teka jama boga af'al. Di mana aya jama ngakukeun bahwa jelema boga pagawean ngacleng sifat wahdaniyah fil af'alna kan. Cacat ayana hiji sifat tina sifat wajib di Allah. Cacat hubung akidah nah. Cacat akidah ya. Akidah nah. Hiji acan tau rojulun kahiji jama kana nuka buktian lahu kaitu rojul naon fadlu ma'in kalewihan cai ditoriki di jalan. Pamanaahu tuluinahan min ibni sabili tina ibnu sabil. Boga kalewihan cai tapi terdibikin ke jamaah nu ngabutuh. Walirerek siakan jaga di akhirat sana ku Allah. Tong boro-boro dicuekeun ku Allah kan dicuekeun ku jelema we di dunya nyeri hatelin. Batur ditanya urang henteu, batur disalami urang henteu. Nyeri ya. Komo ku Allah mah diantepkeun. Ya. Bae dikaburankeun bae. Boga dahareun teu dibikeun kana ngabutuhkeun leuwih alus diparamkeun ka laut. Eta teh mau pandin ditoriki. Menya barang haseum kudu dibikeun ka jelema, lain kudu mikeun barang haseum ka jelema kan memeh haseum dikeun. Itu, aing geus haseum mah nyaho ka satokeun. Memeh haseum dipasi. Awas ye, hal nu matak ngurangan ka barokahan rezeki. Dekarasa itu tegang kalakuan. Nu arapal nu
arah panggil anu kieu mah tukang wudu deui. Karena nenun rokok beat tadi kenyot mata kenyot we terus. Mubadir mun diantep mah beak ku angin mubah. Ari beak ku sumut teu mubah. Warajulun kadua golongan lalaki baya'a nu ngajanjikeun imaman ka hiji imam. La yubayi'u. Anu teu janji ieu rajul ka ieu imam illa id dunya angin karana dun daek janji karana dun cok bejakeun mah nya nu akan kitu ieu teh muhun. Jadi neangan kauntungan dunya semata janji baik disunatkan. Saksi palsu kan musok diparangil ke jelema dibawa ke pengadilan demi Allah diberi 200 ribu tayata. Nyabayanya tebeat janji atau daik diangkat sumpah kuhiji imam karena dun berarti harga imana kan 200 ribu tayata ke jelema. Oh mau lebih hina tibatan etan. Eh, manehnya mun ditanya demi Allah oh gitu urang gitu. Darah megawe Allah moal direret siapa Allah. Fa in a'tahu maka lamun mere itu imam ka itu rajul min hatina dunya radhiya maka ridho ya rajul. Lah kan mun dicaritakeun ieu anu manehnya kalina media ieu gandengna. Mana pigandengan anak? Pakin apa umin hak rodia? Asal diberi bungkem gus, terima kah? So proyek mana nuta gitu aja nak di alam dunia? So rek pendidikan, aja narek urusan pertanian, perdagangan gus gitu jalan di dunia nak? Moga deo duit tu moga bikin deo nak kabatur. Tebus kumane aja mau beri kajian we. Dua bungkus super oke. Nuhun ya. Nuhun atau diberi neraka. Wa illam yu'atihi jeng dimana-mana temere itu imam kaitu rajul min hatina dunya sakhito benduk. Muntah diberi jatah. Mun diberi maka jenteng sumpah palsu di depan imam ridho karena diberi dun. Iya. Lamun teu diberi aing hanas we demi Allah. Bari teu diberi. Belagu teu da sia mah ditah bohong dai. Sok ngeunahnya ngomongkeun batur jeung tanggorengan batur mah kan. Asal urang pang bersih. Loba diurang ya kan. Kada siatah di atong di labelan. Mun udutna jarum coklat patihahna dua. Aya teh pake teh hemat kan betul. Namun ayeuna merena samsu nya pangdorongna 200 ribu 7 patihahan. Montong sih teh. Ngadu amang ngadu we. Nah sababna kunaon dibedakeun cukup nya nu ngaganjar kaalusan urang cukup al eku urusan dunia rek dicatat sebagai amal kebaikan. Ah dange saja jelema geus teu apal Allah. Wa rajulun katiluna golongan jamaah khalafa nu sumpah ye rajul ala silatihi kana barang daganganana. Mundagangnya selalu makai su. Demi Allah cadu tayu mah haram lamun ieu kawen. Asli ieu mah. Sumpah tawuran. Laqad atiya yakin nyata dibere ieu rajul biha kalawan itu silah. Aktsara kana leuwih loba
mimma tibatan perkara ngotia nu dibikin iya mah wahua tingkah naritu rojul eta kazibun si gedebuan ngapa? Aduh ajaran Rasul sanes ini coh mendek dagang berdaganglah contoh dagang Rasulullah sallallahu tukang dagang makan ngampuran lain puring menatara dagang nutupan kekurangan teh diutama tu barang yang bisikannya mohon dikemas dengan rapi padahal ajaran Kanjeng Rasul malain kitu nu anu goreng teh di tembok maka dilibatai mungkin teh lancingan teh soe tak ada urusan dieuna atuh meureun moal payu teu bisa kitu teu bisa kitu teu bisa kitu kumaha. Dan kadang-kadang jama kan ingin resep mau ningali kekurangan. Ya. So, kurang memilih memajikan nilai kurang, nah nilai alus nah. Ngan geus dikabin bijil gua. Ada geus kagok meureun aya nama. Coba mun bijil adat gobrogna teh baheula teu bobogohan euh. Nya, meureun urang moal dituluy ke. Nya, cocok pita eta. Cocok. Cocok. Kang sanajan ayeuna barang goreng dibukakeun da jaman kadang-kadang nu pandai berpikir oh berarti ieu padagang jujur mohon maaf atuh bentangkeun wae mah da ieu mah soe gitu laras pangaos mah disamikeun sanaos soe kan teman ieu mah bolong nya lambung awis nu bolong mah pangaosna manunya calana bolong awis nya daek sia make calana nu teu bolong teu parat suku ka handap. Moa kan moa aya cilaka balas jujur moa. Aya sorte cilaka balas jujur eta mah di depan hukum positif. Aya eta mah cilaka balas jujur. Naon sababna aing nyaho rek dihukum di lama moa jujur ngomong. Benar cilaka balas jujur. Ah nyaho pikieun mah ngakuna we dua atuh we tong sapu 10 gara-gara jujur jadi hukuman li. Di hadapan Allah memohon kan mau gitu. Jujur. Sok da akang ge kurang kumaha jujur bae. Neng aman jami teu ganu. Nya milih hanya ka di akhir. Tapi da mun meunang ngarayu kamari. Ayeuna jujur ge batur geus kabius dengan rayuan gomba anger we teu resep mah. Tak aina diungkap baheula ceuk aing naon waktu rek kawin aing mah jelema urang kagamplas. Bongan satu siada he, tersadar kamari nama meh ngomong gitu geus ngagedebul heula. Ulah kan ulah, kadzab, kadzib. Kadzib maka moal berbuah dengan kebaikan. Bohong moal menyelesaikan masalah. Moal mending kada dibereskeun tong disiap ditilaman buka bohong. Rawahu Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah. Asaibu arira anda hanut. Etat tu aribu, awas di nalogat mau ulah makai hanut, awas ya. Asaibu arira anda, saib. Nah, bisa rek salingku, saib. Dina HP na saib. Nah, cina bapak ini sahabat saya. Oh, ada teman suai berusuh, berusuh ngetik nak jadi saya. Bekte pemajikan anak lebih nyaho batan akan kena bahasa Arab juga bukan jadi. Eta tu harimu nerangkan il saya, anak sihat, na awak nak saya. Wal bikru jeng ari parawan eta ridho hak ridho na ya bikru wal bikru jeng ari parawan eta ridho hak ridho na bikrun eta sum som tuha repeh na ya bikrun maksudnya kia kan munanya anrana mah ulah ditempo aluman alimena neng bada ditampi panglamar tisi aa. Entah abang weh, ugal egolnya aluman aliman itu.
Entong kudu disadar anak mah. Daek-daek mung. Nah, itu. Ai parawan ridho na karepehna. Neng bade ditampi tapi da parawan lainna mah sonagar macam sorang parawan lainna mah neng bade ditampi mangga bade wawarana nya. Ya pada cekita mah parawan mah repeh di dieu nah geus. Hambura. Maksudna naon kan? Rana mah geus boga pangalah. Jadi bisa menentukan dan memilih arah hidup sendiri. Awas tongkat kabar. Itu. Tapi baik kan yang bisa manehan rana asal kemurut jelema. Ngedekah haji urangnya maneh mah. Tercang ngaji babrana tuh. Pagawean ngomongkeun. Aji heula babrana, aya rana lain urut jelema. Can anakan atau lain urut jelema teh kan? Aduh, teu kapikir. Iya sana ge asal sanes tilas jam. Yang lain urut jelema ngarti. Oh, geus ngarti mah geus. Harapul jim ariye eta harap jim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.